buat Insan Production Dinasti Radio. Ayo bosku. Anjen lelaki, kuring lelaki, pada mikahaya boga di kembang nu jadi impian tos lami mapoi sati duh dirimi cinta bos bibit. Ayo dong, suatu perdana sekali ini suatu kehormatan ya, pasti sarua mi boga cinta pada mikahaya termutik atina. Ayo bos. Iraha bakal laksana rek mati kembang katresna nu janji cincin diri nandangan kasiksa gering pikir kalang layu hore mi cinta sama asa tualaga. Kembang katresna nu ja
ingin